Jeng siang, Mbak. Mahadara manggi na siang, iya. Pamugi bayi sehat jasmani, oge sehat rohanina. Aya dina panangkayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Eta bisa nu dipiharep musim kuring siang kalayan mong. Tangatang landung Pang Brahmana carita Sunda dina judul Nagarunting karangan Kliksa siang ieu bagian nu ka-56. Hanca urang katunda bagian anu ka-55 siang kamari. Nyariuskeun harita cipta rasa salamanggeng sapara kanca anu bade kabungina din yuyu tea perjalanan dipegat ku sasatoan pamungkasna harita kumaung namung harita maung tasrasna satosna dicariusan ku cipta rasa nantu meta tempat juga nama merenan asa kalingitan ku cipta rasa tesabus ngaji jeung sasatoan di leuweung tea kumalajengna carita mangalujing siang. Juga ada mungkin di tengah-tengah landung Pang Brahmana. Gaul maung teh hari tadi sadar sekali buntutnya panjang lah gebelai. Celina utak-atakan koreleng kanubala gebelai ganduang limpang bangun tenangan. Maung belang anu lintu jeng bawang ngagugusur buntut anu panjang asup ka jero alas. Korosak-korosak limpang dinubala. Bekirilah beki jauh jep-jempe teka denge sorana. Nyicipta rasa sugema bunga nenjok itu teh. Jadi ayah nama manehna kaharti. Bangna di perjalanan lobaan megate sesatuan leweng loban unileng. Menjelma mah milelianken merin. Kawas nugis nyaraho yang nyicipta rasa teh pindah ke alam rame kalembur loba batu. Ari manggeheng celohok bengong asa teu percaya kana tetenjoan anak. Samebet aya maung beunang diajak ngomong. Bisa dibawa badam. Manggeheng sadar diserta inget kana pangalaman anak samatara waktu ka tukang. Yen dicipta rasa kungsi gelut jeung maung serta maungna kabur sieuneun. Uluh uluh alah alah uluh. Geuning kabur den. Berkah mah. Gening maung teh ngartieun kana omongan kuring. Hayu urang nuluykeun lalampahan mah. Ieu kaayaan beuki burit ning kumaha lamun poékeun di jalan. Oh, mang gandeng mang. Manggeheng kumpul deui telenggutanana. Terus suak riut neangan baturna ana breh rupa-rupa pamulahna. Ieu namru dina akar kai. Rek naik teu kaur luhur nyerosot wae. Ayah nungdang klek dinadahan anu handap. Ayah nungayak-yak tekuat nangtung-nangtung acan. Benggetna rata-rata sepak cara maye. Hei, barudak. Geus aman, ayah nama sakadang maung geus jauh. Yuk, urang lempang deui. Gitu cik manggeheng. Anak buahna tinggal renghap anu tadi kasih magetihan di. Anu tadi lungse tanaga anggi. Terus tingkun yang harudang. Keng kuliat na limpang. Aya nugi si jauh tutrubun barik deui nyampeurkeun ka manggeheng jeung nyicipta rasa. Ti kungsi lagi sekumpul kami ngahega kawas mencapek. Taun wani ngomong kawas anu keuna ku tenung wae. Mangga urang umampah deui mang. Cicipta rasa mangga andeun mangga. Beurala limpang deui harita nu panggilanna nyicipta rasa. Ayeuna mah dituturkan ke manggeheng terus ditema ku anak buahna ngantai hiji-hiji bari limpang terepeh ngaromongkin pangalaman masing-masing dina mangsa lumpat sieun kumaha. Berkah geus dipegat maung malancar di perjalanan teh eueuh anu ngaganggu eueuh anu ngahalangan iwati rasa capek jeung lungse nu miti karasa balas ngabuburat sato anu ngagokan teh. Tapi lajan kitu hati gumbira sebab selelea selamat. Oge nyicipta rasa selamat. Daya kitu kiu serta nambahan pengalaman anyar. Nya akhirna anu lumpang tenyerang Tegal. Nuta dinarik urin helak jadi tetus. Manggeheng teu satujueun bisi poekeun di leuweung. Atu terus bae lumpang sasat bari dibabereg. Dapanon poe geus mulon tereh murid. Tapi jauh teburung cunduk anggang teburung datang najan di jalan loba halangan harungan oge akhirna manepi kanu disungsu
datang kanu disija bisa cunduk kanu dimaksud. Nyicita rasa jeung kanca-kancana tepi ka lembur sokadana ka bumi najuragan ganda sura. Tah ieu bumi den yuyu tendeng. Cik Mang Geheng bari nunjuk ka imah. Sedengkeun nyicita rasa gawena ngan rara treret alaki. Ditenan kayaan di pilemburan, utetela mata heran pikeun maneh nama. Kawantu ka karaharita, incah ka padesaan. Leuh, geuning mani ageung kieu, Mang. Ih, atuh dajal ngibeung harendeun geura hayu urang kalembet. Tangtos den yuyu parantos ngantosan. Mangga, Mang, tapi Mamang ti payun kuring mah isin. Beun, Mang, heula atuh. Cik Mang Geheng terus nyurungkeun panto pakarangan, burai muka blus rerea ka jero. Anak buah Mang Geheng magis teu asa-asa nagis biasa. Sedengkeun cipta rasa mah mandeg mayung, asa barudak arek ngalengka teh. Hayu enden, da moalna naon hayu. Mang Geheng liuk-liuk deui bisi cipta rasa teu nuturkeun. Mangga, Mang, mangga. Geuk kahareupin tepas Mang Geheng uluk salam, teu kumusdila aya nu mukakeun panto. Torojul ibu sahaya anu sumping teh. Barang liat ka cipta rasa katara bangun ngajenghok. Secangat colohok tapi gelila giduna da ngajenan ka cipta rasa anu memang anyar pinanggi. Bagia Mang. Iya teh. Ibu sahaya kawas anu kasima. Daya ta asa dipercaya karena ditinggal ia nana. Betka sumpingan putri gelis di tutugan gunung. Atu Mang Geheng oge jeng nyeringih jeng surti gewat ngajawab. Leres juragan nyaiu den cipta rasa teh nyaiu pigarwaun den yuyu teh bari nunjuk ku jempol kanyi cipta rasa. Allah taubat bagiat inggris anak ibu ampunlah ibu tehnya. Ku bare heudeun bagea bagea nyai geuri siap kalebat kalebat kalebat. Busaya sumbean jeung darehde nariba cipta rasa nu kakara datang ka bumina juragan ganda sura. Hatur nuhun ibu kumaha damang ibu. Hatur nuhun ibu, kumaha damang ibu. Mencipta rasa harita munjungan barirengku hormat. Es dupi kayung-yungun gapatarema panangan jeng ibu sahaya. Mani tersirik na dirawu bakat kusono. Terlalu nama mencipta rasa dikaleng dicandap kapat tengah. Mang Geheng nyerenge seuri terus ngacungkeun jempol ret ka anak buahna anu rajig ngarangdung di luar can aya nu wani ka jero. Mang Geheng mari pok ngomong. Urang mah teu kudu ka jero. Jeung ulah jero teuing we lah bisi ti kalebok. Sok dariuk di dinya tah. Bari ni sakalian. Hae, eta buntelan ka jero keuneu lah antuk. Oh, mangga Kang. Si Kantu teu talangke karewek kana buntelan. Terus dibawa ka jero imah disanggakeun ka nyicipta rasa. Anak buah Mang Geheng dariuk ditepas ngajajar dina bangku panjang. Aya nu nyuplak dudukuy, aya nu silat tutug bari ngageberan dada. Aya geuning nyarande bari parupeupeureuman harita. Ingetan anak kumalayang di kana kajadian tadi basa dipegat ku maung teh. Tegung silila terojol dumawa susuguh ti dapur atuh mani recok pahudahila. Sabab sarerea geus sarua ngarasahanaan jeung lapar kawantu tas limpang jauh. Urang kecapkeun ibu sahaya sanggeus di jero imah gera-geru kacarogena atuh rada ruaseun juragan ganda sura oge.
nyari tadi nu nyaksian milih bako di tepas tukang. Mani curingak torojol katengah bumi pok naros. Aya naon, ibuna? Iya, iya si Nyai, sumping. Bari ngusapan, tak-tak mencipta rasa. Anu cancalik dah kalah di kaleng kubu saya. Uluh, uluh, bagi anak Inggris, umah damang, Uluh, tenyana teuing, nuhun. Juragan ganda sura mani marah mai bunga. Adin cipta rasa rikat munjungan bari ngajawab. Pangesto, teu kira nu sawios-wios sama. Hatur nuhun karena pangbagean anu sakitu saena. Ih, sakuduna, sok atuh cari. Capek panginten dawartosna tembi gunung cupu teh nya. Eh, kumaha tuang eyang? Nah, guning teh sareng. Memang nggak jawab mencita rasa cari kelak. Digondeng ku ibu sahaya bangun alim patabih. Pun aki teh nuju kagungan naras kenen. Saurna teh engke bae ti pengker. Kirang langkung pi dua dinten deui. Kitunya teh sawios-wios. Nuhun nyai teh sumping. Eh, kamana si Aden ibuna? Nyaduh ka kamana atuh sakieu ngesonten teh can aya mulan. Ibu sahaya kalau malik nanya terus selak celuk kanu di dapur naroskeun den yuyuk. Nyicipta rasa harita tebuduran deg-degan atena dan nyamanin agigi sayang geragok jeng den yuyuk. Ngan tewani pok daerah atuku pimito halim. Cekung selila terojol gancang ngadeus. Laporan kajuragan ganda sura yen den yuyuk nuju ka jamban. Aduh bispubu gitu manyi cita rasa disuguhan hilali itin saya ayah. Pari diajak ngobrol ke juragan ganda sura sarang ibu sahaya. Nyicita rasa ujuk-ujuk betah wedi dinyate sabab berek tebetah kumaha. Dapri bumi sakitu someahna. Pika conggahun jeng ke asa-asa ngaku anakna. Boh juragan ganda sura boh ibu sahaya juga nate segema pisan. Sabab kusar retan gigis bisa kata gue. Kumaha sikap mencipta rasa kan jadi sepuh. Komo ari nilik kana rupa ejeng tangtungan mah geus pada nyaho. Hese neangan cawadinana. Sok ngaleut heula ka dinya geulis. Datang tos sapehanaan. Ke si Aden mah nuju ka cai heula cenah. Mangga ibu. Katampi pisan ku abdi. Itu ceuk mencipta rasa. Nyate kung selila kurutak den yu sumping di surasuriwe ti barang datang dia. Sebab gis ngadengi meja ti luar keneh yen cita rasa di sumping. Barang gok jeng cita rasa hati mah manku mejo tayang ngarontok. Poro kaya isin ke ibu rama jaba asa-asa keneh deh atau ukur siri bagia akin. Bagia nyai mana aki? Bari ngajak sesalaman, gap ditampanan, jedud bet asa aya nu nyanggut kana aja jantung. Sergeti ngagolak. Sarua kituna teh, dapada-pada sono tea. Kawan tubis lila ante tepung, mangkaning pada neuteup ka ibu ramana, puguh bae mata keceui daun ceuli. Aki mata acan kadia. Janten teu acannya, badi iraha. Saur nama engke bae parantos caket kana waktosna, Kang. Oh, kitunya nuhun atuh, kitu oge. Nyaden tah geuning geus kadia si Nyai teh. Ama teh bunga ningalina ge bagja sugema. Syukur pisan. Ama mah doa, peh pernah kena tutuh di kamar itu tuh.
Juragan Gandasura nunjuk ka hiji kamar anu lawangna make hordeng. Ih, sanes eta mah kamar tamu atuh. Tu kamar kanggo si Nyai mah itu tuh. Ibu saya nunjuk ka kamar sejen. Mangga tu anterkeun ku ibu, pernahkeun sakantenan Bu. Cik Den Yuyu asaragap kene atuh, da can resmi jadi garwana. Kasebut nage tamu kula warga ayeuna mah. Ih, nya arek eta oge can dianteur sok teh hawatose capieun kene. Apa namanya sumping, sok ngaleuteu lah geulis kadinya. Mangga ibu cekap. Nya geus teu kudu hari tadi catur deui. Kumaha bungahna kula warga juragan Gandasura. Nya ti harita nyicipta rasa tetep tumetep di bumina juragan Gandasura. Rada mahiwa tinu sejen, sebab kaayaanana beda jeung anu lian. Jigana dina prakna hajat kawina ge moal aya acara seserahan. Da pangantenna geus aya di dinya apan. Da mustahil ari kudu ka tutugan Gunung Cupu mah. Da hajat ria-riana hayang di sokadana. Atuh alesan kaduana rada hariwang. Bisi ka nyicipta rasa aya nu ngaganggu. Sebab dina mangsa ngalamar diancam kumarahadi jeung si Walsa. Satuluyna nyicita rasa teh cicing idinya mimitina mah memang rada kagup jeung asa-asa. Cantuman bergaul jeung jalma loba. Loba kaera, loba karisi, bisi salah, bisi temernah. Tapi sadaya geus ngamaklum. Boro-boro Den Yuyu dalah juragan Gandasura jeung Gusahaya ge estu nganyahokeun pisan. Jeung li da teu aya cawadeun deui. Nyicipta rasa bisa miapekin diri. Hari manggeheng sadatang nakabumina juragan Gandasura ngabuih cacarita. Ngabijakin pengalaman di perjalanan. Nyapungu sadareage pada heran. Jeung pada-pada buga sangkaan yen cipta rasa teh putri sakti anu luhur elmuna. Cantun dahila kaya nyicipta rasa lugis aya di bumina Den Yuyu di sokadana kaharep kasambeur deui. Akhirnya urang malikan ka tukang nyaritakeun aki ajar anu mangkuk di pagunungan. Nyatana ditutugan Gunung Cupu teh. Saditinggalkeunana ku cita rasa asa karasa sepina. Karasa jempringna ngarumas keneh meureun meunang sapoe mah. Tapi ras emut kana naon-naon anu geus jadi kanyataan. Akhirna aki ajar teh biasa deui. Anjeunna tiasa ngamaklum kana kaayaan ayeuna. Atu isuk nage geus biasa deui ongkoh kabebenjokeun ku ngurus ingon-ingon katut pepelakan. Poe kadua disaprak ditinggalkeun ku cita rasa. Aki ajar ngadawung di tepas hareup ngadayag dagana bilik. Bari ngelepus udud padudan hasupna mulek kaluhur terusirna kata baku angin leutik. Tukarasa ulasan taun miara budak. Ayuna kalah gisrek boga salah. Gis mujuhna rumah tangga. Alhamdulillah. Aing diparengkeun panjang umur. Bisa keneh nyaksian incu nurek rumah tangga. Tapi kumaha nasibna engke. Da bakal bisa tepung deui jeung indung bapana. Bisa ambrok jeung dulurna atawa moal karunya teuing. Kitu geuleum teu semana aki ajar nu teu weleh ngemutan nyicipta rasa. Sabab salila dirorok ku anjeunna estu lembang teu beja teu carita eueuh laratan ngeunaan indung bapana nyicipta rasa. Nyabarang harita keur ngahuleng kitu kurutak aya nu datang duaan luut leet kesang haruha-harehoh bang cape. Kawantu tas leumpang jauh dina kaayaan panas poe. Assalamualaikum. Eta sema uluk salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagia teuing saroni uluh. Mani asa ngemplong dunya teh euy. Teu nyana hideup bakal datang. Aki ajar kadintang bingahinana kasumpingan tamu teh. Sabab daya lian iwal ti murid tunggalna nyatana basaroni teh. Kumaha damang aki?
balin munjungan aya berkah cagur tekunan naon akin ari eta saha agi ajar nunjuk ka Ahmad anu terus ngadeukeutan sarta munjungan badega abdi ki pagawe nu bagur satia gede jasana. Syukur syukur hari kitu mah ngan ka kabadega sifatna kabujang atawa kapagawe ulah sok nganyerikeun hatena najan darajatna ngan semet jadi pagawe jadi badega atawa bujang sanyana mah harkatna sarua jeung urang beda de tugasna unggul mangkah de sing bisa silih ajena cek aki ajar ujug-ujug sesauran kitu tina awahing kulo baka melang bisi murid anungan hiji-hiji nate salah tincah nuhun aki katampi katedak pisan pek diuk si marana capek muridnya gantenan capek Basaroni jeng Ahmad dari yuk sisi bilik malah menyerande barisila ipis aki ajar ngejengkang ngila kapawon hari datang di ngajingjing teko diisi cai enteh jeng mawa wadah cai tilu sok ditundaan dihadipin semah terus dicicingan. Buguh, aki teh keur malawung ieu teh. Ngahuleng mikiran budak. Naha ka mana aki? Dibawa ku pisalakieunana sinangen dong di ditu. Di sokadana. Kamari initna teh da dibapagkeun ku pagawena. Basaroni celohok bengong malah Ahmad giradah okum. Jeung hanjeru ongkoh tadina mah hayang tepung jeung nuaran cipta rasa teh. Tapi tetela ayeuna mah teu bisa jonghok indit manten. Hutan dicanak ka sokadana. Na bade kumaha nikahkeunana teh aki? Basaroni rada ngahulang. Oh, kieu eta teh Saroni. Aki teh aya milih, aya nu milih leuheungkeun ka incu aki. Sipatna ka si cipta rasa. Tapi sajeroning sukabungah teh aki ge ngarasa era maya. Era kumaneh nungis terang-terangan datang utusanana ka aki nu eusina ngalamar ka incu aki. Tapi dalah di kumaha da incu aki na mungeun basana teh can niat boga salaki. Atuh aki teh teu bisa maksa. Ari sabab urusan pijodohan mah ku aki teh ngahaja dipasrahkeun ka jenisna. Aki mah teu bisa pipiluun. Tak kulantaran kitu hampura Saroni aki teh lain daerah. Cek aki ajar blukbrak nembrakeun isi manahna anu aya patula patalina jeung urusan cipta rasa. Aki. Terus nama abdi anu isin. Kawit nama dicarek si Maradi temar gisin ku aki. Nanging budakna beleweng liwar mahiwal malih manya ayeuna abdi bade pasrah sumerah ka aki. Margi sukras embut kana amanat aki kapungkur. Basaroni rada ngalengis nyaritana. Dina hate boga karumasaan dumeh teh bisa ngajalankeun amanat nu jadi guruna. Sedikeun aki ajar rada celohok pok naros deui. Nah kumaha Saroni. Aki, kapungkur teh nalika abdi lengohan kene, salira teh kantos maparinti wejang, yen abdi kedah tiasa ngadidik menjadi anak. Sebab anak teh titipan ti Allah anu maha kawasa, hasil sareng teuna usaha hiji indung jeung bapa gumantung kana kalakuan jadi anak. Nanging, baluas liwati waluas, ruas leuwih ti misti. Abdi teh sedih ari raskuna sendiri. Gagah abdi teh ki. Gagah pisan daya tapakna ngawarah menjadi anak teh. Kawas nyiramkeun cai kana daun talis teh. Teu base-base acan. Uluh-uluh. Na kumaha kitu? Apan jang Marhadi teh geus diwarah ku aki. Geus diwirid lupa-lupa ilmu, ilmu lahir, ilmu batin, ilmu agama, ilmu tatanen jeung sajabana. Na kumaha atuh ayeuna? Aki ajar harita ngajengho. Manehna banget nya kaget ngadang wartos kitu.
Ki, matak sedih, matak nalangsa. Sekaligus matak leher. Cacak, muncul emut kana purwadak sinam. Bangis di kumaha eta budak. Margi kiu sarasna maki. Pangna jauh di jug-jug anggang di teang. Abdi teh ngahaja pisan dumuhus ka kersa aki, sepuh abdi, guru abdi. Gunung pananggehan abdi nu kalintang di andalkeunana. Margi kieu saresna mahki. Pangna jauh di jug-jug anggang di teang. Abdi teh ngahaja pisan dumeuhis ka kersa aki. Sepuh abdi, guru abdi, gunung pananggehan abdi nu kalintang diandalkeunana. Cing sok caritakeun, sing jelas. Aki ajar ngarekepkeun silana Ari Ahmad mangaluk bae. Tengat ngabandungan, teu ieu pipiluan nyarita. Rumasa maneh nama ngan saukur badega. Kahiji, maksad abdi teh nyangakeun silaturahim. Hapunten kasuhun, tina samudayaning kalalepatan. Ditarima jeung dihampura pisan. Kaduana, sejak nada dihapunten tina kalancangan pun anak. Nuparantos kumawantu lumur lamar katuang putu. Atuh katiluna abdi nyangakeun panglayan. Miring bingah ka aki sareng katuang putu. Nuwartosna parantos aya anu mileuleuhkeun. Kalayan parantos pahit pasini badi dilendengkeun. Ih syukur syukur. Katarima pisan ku aki. Keun soal ngalamar incu mah wajar daki get rek ngahalangan mun jenisna daekeun mah. Saur aki ajar daria. Tah salajengna tumali sareng eta perkawis pun anak teh teu cekap dugikeun ka dinya aki. Rupina hatena raheut ku ayeuna ditampik panglamarna oge ngarasa dipiheulaan. Ngarasa direbut hancengan ku ayeuna nyipta rasa tos aya nu ngalamar. Uluh, uluh. Nya kumaha? Ngambek kitu si Marhadi teh. Aki ajar mani curinghak kanita. Bakal melang bisi kumaonam. Langkung ti ngambek, langkung ti ngambek. Ayuna tetos sababaraha dinten teu aya di rerompok. Sanggem kasarna mah pundung ngantunkeun padumukan nukang nonggong kana jadi korot tos teu ngagugu kana papatah sareng pepeling. Abdi teh taaki, taak pisan. Masya Allah. Eta nepi ka kitu. Nah hayang kumaha? Taya sanes. Payalah palai laksana katuang putu. Ariku abdi diwagel dihalangan. Marginya kitu teh ari jenis nak teker sae nah piraku kedah dipaksa dakirang saya. Nanging lupina iblis parantos ngancik dina dirina. Setan sumarambah dina awakna. Dugi ka teteraku bapatah. Tekenging ku pepelin batang urut kalakah kabur. Huleng aki ajar ngahuleng miraga meneng anjina banget ku heran. Naha Marhadi nepi kawani kitu. Dara rasaan masalila aya di gunung cupu. Sagala ilmu pikeun ngaliliskeun hate jelema, pikeun nembongkeun jalan hade pisalameuteun geus diketrukeun tapi naha masih keneh aya murid anu kitu peta. Nyalami-lami aki ajar sasauran deui. Ulah salempang saroni.
aki ngilu tanggung jawab karena kabur nak si Marahan. En, gua kirek di akalan. Rek di kemat sinamula susuganan bina. Serta rek di papatahan ku aki. Rek di pepelingan sing nepi ka Eli da tunggal murid aki kene. Langkung tiki tuki. Abdi gaduh maksad anusanesna. Nah kumaha saroni. Aki ajar bekire wasin. Numawi. Numawi matak isin nyanggemken oge. Danging tetap kedah didugikan ke aki. Hawatos kakula warga Den Yuyu, ogi hawatos katuang putu, isin ongkoh kubalaria. Sareres namah pun anak tetos langkung tipundung. Liwati nyasab upami diabaratkan kanunuju lempang mah, tos nyasab teh teras rag-rag dahesek nulungan anak. Tecekapku dituduhkan jalana. Nanging kedah bali diubaran tatu nak tah ibarat kitu aki. Kumaha atuh eta teh. Pun anak teh kasasar pikir. Dugi ka kabur teras ngumpulkeun balad-baladna menta tulung ka anak buah si Lodrapati nu aya di leuweung Cikoron. Ayeuna nuju ngawangun pasukan siluman hideung nu engkena baris maling panganten sarta niatna ngacoukeun anu kawinan. Tah kitu ki. Ieu anu penting mah. Jangakeun ka aki naha kedah kumaha. Huleng aki ajar teh ngahuleng milaga meneng. Bangetnya kaget. Horeng nepikeun ka kitu si Marahadi. Tas dianjeunna emut. Anjeunna ge kantos ngadang ngeunaan si Lodrapati. Nyatana garung gerot raja bangsat gegeduk begal nu kasohor licik jeung talanges. Dipika gimir ku urang sisi, dipika serab ku urang desa, dipika paur ku urang lembur. Kumaha tah pamendak aki. Aki saha si Lodrapati dan seleresna basaluni tumanya ngenaan Lodrapati hayang ngakurkeun pamanggih ujung guruna. Tunyana tusangka sugante moal kitu jadina euy anak itu mah matak susah mikiranana. Sebab di lain-lain ge si Marahadi teh murid aki. Anak maneh bodoh gelo burung palung ge anak sorangan. Tiraku kudu dipaehan onaman. Ih mulah ki. Anak abdi teh ngan hiji-hiji nak ki. Basaloni ngarenjang. Nyaho, nyaho. Aki ge teh hayang maehan. Hayang ngelingan. Tapi kumaha ari kieu. Jadi bingung ieu ka aki. Eta nu matak bingung teh si Lodrapati. Aneh ieu mah. Naha si Marahadi bet wawuh jeung jelema kitu. Bisi maneh hayang nyaho. Si Lodrapati teh hiji murid anu durhaka. Hianat ka guru. Malah beja nama nepi ka tega maehan guruna terus kabur ka leuweung jadi garung. Anu leuwih bahaya deui. Eta murid nu hianat teh maling buku ajian mati nu hese pitandingna. Manehna kungsi teu bali. Kungsi jempe sabaraha taun nu geus pasti ngulik eta elmu
bukti nak basa bijil deui geus jadi jago anu pilih tanding. Tah, kitu kaayaan si Lodrapati teh. Ditambah deui ku kajadian-kajadian mata ketir. Maehan jeung ngarampok teh geus jadi pagawean sapopoe. Buna sabah lamun ngarana kanyahoan ku balarea. Ngantara aya nu manggihan jenisna. Nu aya teh ukur murid jeung anak buahna, tapi aneh. Naha si Marhadi bisa tepung nyaho ti mana eta? Nu mawi abdi ge heran ki eta teh. Nyaho ti saha? Yen si Marhadi ngahiji jeung Lodrapati. Iyo si Ahmad nu tas nalungtik. Nutur-nutur pun anak. Cing-cing. Caritakin ya. Kumah lalakona etat. Aki ajar ngarewet ke Ahmad anu ditadi ngeluk baik temilu ngomong. Atau ditanya kita mah Ahmad cengkat terus ngarekepkan sila napok ngomong. Mangga aki. Kieu kajantenan anu kasaksi ku abdi. Barabat Ahmad teh nyarita ke naon-naon anu geus karandapan ku manehna. Timiti tarung jeung dua garong nepikeun ka dangat harita. Ditetek kabeh gaya nu kaliwat nepikeun ka bubuk beulitikna. Nu dipalar supaya jadi bahan pamikiran pikeun aki ajar. Sugan we ari ku sepuh anu legok tapak genteng kadek mah bisa kaboker usiahna. Tah kitu pamendak abdi teh aki. Ahmad bungkas omongan anak. Nepi kaki itu eta budak. Cilaka saroni. Numau abdi ge janten bingung ki ieu teh. Ayeuna mah kieu bae. Keun ulah geruh. Sarta ulah loba beja kandian. Urusan si Marhadi aki utang jawab. Tapi maneh ge kudu digawe pikeun nyegah kakacauan di sokadana. Murek hajat kawinan teu meunang nyahun. Ngan urang kudu waspada, kudu siap-siap pikeun ngabendung serangan si Lodrapati jeung Marhadi. Usahakeun ulah aya kajadian gelut. Sabab lamun aya gelut pasti banjir getih teu mustahil kudu ditembus ku nyawa bakal loba nu pinanggih pati. Tah kitu saron. Saur aki ajar dari anakana dina sorot secana ngalangkang ka hariwang nu pohara bangetna. Lereski kahartos pisan ku abdi ge aki. Nang kumaha atuh ngabendungna? Apan pasukan siluman hideung teh seueur cenah? Saha nu kedah tanggal walerna? Kumaha atuh lamun abdi bade ngerahkeun anak buah? Da abdi ge gaduh seueur. Upami dikempalkeun mah aya kana 60-na. Ti Tegalwangi, ti Bantar Asem sareng ti Cigumelar bari dikeurin sadayana. Ih, atuh perang teh angkel. Ti ditu ngaburudul, ti dieu ngabadeg di mana tepung teh hese nyegahna. Pasti perang campuh bakal lebih bahaya. Ulah ngajukeun anak buah. Kedah kumaha atuh ki? Kumaha nya? Aki ajar kerung anjeunna ngemut heulan blanggung api. Kumaha carana supaya caina herang laukna binang? Ari Ahmad ngagelemet hatena. Lain sombong lain takabur ngarasaan mah manehna ge mampu sakalieu ngabendung siluman hideung mah. Tapi kumaha bebejana? Sabab manehna teh dianggap teu bisa nanaon. Malah ka basarong ge teh nyebutkeun eleh Kumardani ge. Pedan nyebutkeun eleh Kumardani ge. Henteu hayang nembongkeun pangabisa. Tapi ayeuna dibutuhkeun ku aki ajar jeung basaroni pikeun ngabendung siluman hideung. Kuduku sorangan ulahku pasukan bisi perang campuh anu loba mata korban. Basaroni terus mikiran deh. Lamun temenang ngajukeun anak buah hartina manina sorangan kudu maju. Naharik mampu ngayonan si Lodrapati.
anu lek cek beja maka saktenan mu aheng. Basaron ninga huleng can nyaho kana kakuatan musuh. Ari mane sanggup serangan Saroni? Aki ajar naros bari melong ka Basaroni. Rupina moal ninggal sanggem teuna ki. Lilik kana kaayaan mah abdi bari lalahan baik. Margi abdi teh isin etang-etang nebus wiwirang. Sawios najan kedah patalak sareng anak ge. Komo jeung Silodrapati abdi sanggem. Sabab Basaroni tandes nakar. Padahal dina hate mah ngolembar keneh. Nyaho gatu ari kitu mah. Murid aki memang kudu sanggup jang haripan rupa-rupa pasoalan. Da maneh teh geus tamat ku guru di aki. Geus mujuhna nembungkeun elmu pangaweruh. Bijilkeun pangabisa. Ngan aya amanat saeutik ti aki. Ulah rek make ni jelma. Najan sakumaha jahatna ge elingan heula. Ajak heula kana jalan bener. Sina lilir, sina eling, sina ganti pilumpangan. Sina sadar kana jalan nu dipikalido ku Allah. Sabab manusia jahat lain goreng manusana, tapi nu goreng mah laku lampahna. Manusana mah tetep esan wajeng urang anu kudu diajenan. Ngan lamun geus teu beunang di elingan mah taya bayana prake jalan ke jalan kumaha bae. Nu penting katentreman balarea kudu dibela. Ngantekan ke dina hate. Dina kapaksana kudu mateni hiji jalma anu jahat. Ulah ditekadan males pati. Manak omu lamun ditekadan ku hayang nyiksa hayang puas. Tapi kudu ditekadkeun nyumpes larang gedunya. Nyalametkeun balarea sarta dina hate kudu loba maca istighfar. Nanggakan maha kawasa supaya dihampura dosa. Sebab nu jahat geus bugu jahat, urang ge anaku bener can bugu bener. Laras kahartoski mangga bali diesto gentisan jandan kumaha putusanana ayeuna teh atuh. Cik Basaroni manehna kapaksa narima kana putusan guruna. Aki ngaburatkeun ka maneh Saroni. Ek jaga anu rek hajat bendung sakabeh kakacauan tangkepan jahatna. Gagalkeun anu rek maling panganten. Tapi najan kitu ge lain hartina aki rek ngabeuratkeun ka maneh nya. Da aki ge moal cicingeun ngan moal nimbungkeun teuing. Aki marek cicing bae di imah ngajejeran jadi incu. Sahanteunan arek dikawinkeun mah kudu aya kolot ngajejeran. Mangganingan hiji-hijina aki pribadi. Mun aki eueuh teh lapur malaya pisan tah itu. Mangga. Tak gitu we ayeuna mah. Geun suasi marhadi mah ulah jadi pikir. Da mana kitu geus kersaning pangeran kudu ngaramekeun alam dunya. Dan aki rek amanat. Kadi dina perakna ngajarankeun tugas teh sing apik jeung waspada nya. Sabisa-bisa mah ulah nepikeun ka ngocorkeun getih. Ulah aya korban jiwa sing bingsa rengse ku caritaan ulah disamaraan ku gelut ya. Nah, nanging kumaha pamika paksa kedah gelut nyari kapaksa-paksa teuing mah teu nanaon. Ngan ka dewe sing waspada ulah nganggap hampang kana pangabisa batur. Ulah boga rasa yen diri pangpinterna eta teh matak silaka matak ngalengitkeun kawaspadaan. Sumuhun mangga ki gahartos pisan. Tah nya kitu we ayeuna mah aduh naon deui ieu teh nya. Datang-datang kala disuguhan ngawadul lain disuguhan dahar. Sawios ki cekap sagieu ge. Marima banget nyanuhuna kuayna tiasa patepang oge. Margi upami tetepang teh bili kapilaan babar. Ya, kumbaya sing tenang weh inam. Ya
satulina mah aki ajar jeung Basaroni teh ngalobrol ngaler ngidul nyaritakeun sagala rupana. Ahmad oge geus kitu mah milu ngobrol da mindeng ditanya ku aki ajar. Ari waktu teu karas samajuna nyerelek beuki burit. Panon poe geus ngulon. Manuk recet di sarada malah tika jauhan kadingi sora ajag nubabaung tongeret gisreang di sarada eta kabeh teh ngalilirikin pikiran Basaroni anu harita keur anteng ngobrol aluh gening tegaraos waktos teh terang-terang tos sonten lupina bade permios weh laki abdi temua tiasa lami dumehus. Itu cina cek Basaroni ingat kana balik. Ah, lain rek ngarendong, ieu teh. Aki ajar harita hanjelu, talina magis atoh sabab aya nu maturan. Engke we sanes waktos. Abandeuna manuju seueur garapeun. Abdi teh kedah sasadia an kaung ngabendung siluman hideung teh. Nya beralat ku aki didumakeun. Dupi aki badi iraha ka sokadana. Nyapi dua poin deui we meureun ka poe anak nikah. Dupi abdi kumaha? Sabisa-bisa we ti ayeuna ge kudu mindeng ngalanglang. Bisi aya bancang pakewu nya. Ulah disedekeut deui kana waktuna. Ngarah apa kana tempat ongkoh. Ngan kade ulah nembungkeun ka batur. Kudu susulumputan. Atawa nyamar simbuni. Semuhun mangaki permios satu. Solongklong Basaroni munjungan gap ku aki ajar di tampanan. Ahmad genurutan manireng ku hormat malah mabari nyium dampal panangan aki ajar. Sanggis tarapti beralduan anam yang dijajapkan ku panitip ki ajar. Dipelong nepi kangilesna dina pengkolan. Gis teka ciri aki ajar ngarahu. Gek harita calik di dina bang baru. Sakedapan mangga huleng miraga meneng. Ras emut kana laku lampah si marahadi. Tenyangka tisangka. Sugan teh moal kitu jadiin. Nah bet kamalinaan teuing maneh teh marahadi. Ditampiku awewe nepi ka nekad kitu. Dedeh teuing marahadi. Kasasar pikir maneh. Kitu geuleunteusna manah aki ajar. Terus harita ngahuleng bangun anu bingung. Angin gunung ngahiliwir nebak kana dang daunan. Aroyag batingka rosak. Seah dirga melan alam nuka cida endahna. Nambahan asli ka alam nusak itu pika betarinana. Jagurang tunda hila kaya naki ajar nu aya di gunung cupu. Kocapkan Basaroni jeung Ahmad harita teh nerungtug mudun nyorang jalan satapak nu balak kula rambu leuweung. Mimitina masa dia jalan jeung jalan. Benten mimitina masa jalan jeung jalan anu berasna ka sokadana. Tapi palebah balumbang papisah ka sokadana maka katuhu kasangkan hulip maka kencah. Panon poe beki ngulon malah katenjo ti lebak mah jiga geus tunggang gunung. Da di balumbang magis iu geus teu kasorot ku panon poe. Basaroni teu ngomong bali lempang di hatena mah terus mikiran bilampahin engke. Lila prakna ngabendung serangan ti pasukan siluman hideung. Malah Ahmad geus sarua miluan mikir. Manehna milu singgah kanu jadi dunungan. Nu dipapancenan kudu ngahadang musuh ku sorangan. Nyalila-lila Ahmad teh panasaran. Pok nanya ka dununganana. Bari terus lumampah leumpangna teu eureun. Dasieun poekeun di perjalanan. Juragan, aya naon Mad? Basaroni malik nanya tapi tengah dia klik acan terus welimpang. Nah leres anggaran Lodrapati teh gagah sakti. Ih ari maneh pira aku teu percaya kana wartos jaki ajar. Jeung deui lanungan ku hiji dua jelema nu nyaritakeun kana kasakten si Lodrapati teh. Nyatang tue bener
Coba melamun bohong mah anak buah na pasti geus beak pada newakan. Pan, himatar aya bejana. Malah makalaka korbane beki loba. Cik Basaroni manina cangkung si tepung jeng Lodrapati, tapi percaya adikana beak mah. Upami laras kitu. Nah juragan medekiat ngayunan maneh na kunyalira. Ahmad kawasan cangcaya milu melang gadungan. Aduh Basaroni genyerengnya seri dina hatena muji kana kasatian Ahmad nugis bisa neguh deui. Pangna Ahmad nanyak itu dasarna tina kanyaah kanu jadi dunungan. Syukur, syukur Ahmad. Maneh wanin nanyak itu cerining gede perhatian kadunungan. Ya, urang-urang nama milu harudang, milu mikiran. Sabab, ieu teh lain pagawean leutikan. Tapi gawe gede anu melukeun perhatian anu gariak. Jeung Basaroni bari ngalieuk terus lempang deui. Nanging kuntan, ampun para luun sanes ngahinakeun kagamparan. Ngan abdi ngiring senggah ka hiji pasukan siluman hideung teh kalintang seueurna. Langkung 50. Ditambih di ku Sirodrapati anu gagah sakti. Nah kumaha ngabendungna? Kumaha ngalayananana? Da sanaos kunu gagah sakti ge moal burung paciwa. Cik Ahmad bari nagis ngabayangkeun kumaha riweuhna ngajaga panganten. Heueuh, wabah ge geus kapikir. Najan abah bisa ngaladenan pangawasa Sirodrapati. Kumaha lamun panganten di paling manten? Kumaha mun anak buah anak ngaranjah anu haja? Kumaha mun ngarusak imah atawa wayang anu keur manggung? Ah, pokona mah teu kabayangkeun. Lamun kudu kusorangan. Cik Basaroni tandes jeung Dariang. Tau pami kitu, naon lepatna paminyungkeun bantuan ka Mang Uham? Apan juragan teh kagungan murid sanes? Ih, ari maneh man. Pan saur aki-aki ge ulah cenah. Nya ulah sote perang campuh bili seueur korban jiwa. Dari seueur balad mah taya lepatna. Cik Ahmad manehna keukeuh mere saran supaya Basaroni menta tulung ka anak buahna. Dikitukeun teh Basaroni henteu buru-buru nempas deui. Tapi manehna ngahuleng mikir bari lempang. Dipikir-pikir bagi kapikir dirasa-rasa bagi karasa. Kumaha bener nak ngayunan musuh sabubuhan ari kudu kesorangan mah. Bener mat bener. Mending minta bantuan kabaru daknya. Sebab belajar loba balad ge. Tetep enu tarung mah abah sorangan. Baru dak mah. Butuh keur naringakeun, milu naringakeun. Sumuhun kitu agan. Kumaha maneh langsung ka Tegalwangi, moal capek. Ayeuna agan. Heuh, ayeuna ulah terus ka imah, langsung wela ka Tegalwangi, tembungan Mang Uham, teu kudu loba carita. Bejakeun ne kudu ka sangkuan urip kitu ayeuna. Nya, keun bade limina mah di imah engke. Mangga agan. Kebat lampahna Basaroni jeung Ahmad limpang teu aya eureuna. Terus langsung mapai jalan satapak nutara hal loba batuan. Nanjak mudun punggal pengkol. Malah sakepeung mah kudu mentas walungan sagala. Ari panon poe beki leungit bae. Malah tungtungna mareup poek. Keur maeukeur hariem buka kayon. Katulung-tulung panon poe gisul. Aduh kawas geus magrib bae harita teh. Manuk lecet di sarana. Cari cangkas jeung bebence patarik-tarik. Tonggeret ngelap patembalan. Liwat wanci maghrib Ahmad jeung Basaroni papisah beda jalan. Sabab Ahmad marek terus ka Tegalwangi niat narek nyusulan Mang Uham. Ari Basaroni mah kebat ka lembur sangkan puri. Kocapkeun Ahmad dan olih karena kan capek terus lempang mapai jalan detik dipilih gusora jangkrik di kendangan gusora gaang dijajapkan ku hiliwirna angin peting bali lempang teh Ahmad mikir neangan cara nu hade kumaha supaya bisa nulungan nu jadi dunungan. Aya-aya wae mah pikiranin deui
Aing tetega lamun kudu ngantep dunungan sinapak pikpak sorangan. Sasat dijajah kudu jadi anak. Leuh mun hade milikna, kumaha lamun parang diapes? Teu mustahil bakal nandonkeun nyawa. Kumaha ieu? Cik Ate Ahmad bari terus limpang teurin-eurin. Rasa lapar teu dirasa suku cangkel teu diparire, terus limpang ngajug-jug ka Tegal Wangi, jalan nu disorang rupa-rupa. Ayeun babari anu hararese, tampolana kudu seseleket kana galengan leutik anu heurin ku tatangkalan. Tapi jauh teu burung cunduk anggang teu burung datang nepi kana disungsi, datang kana diseja jog anjog ka lembur Tegal Wangi, ka lemburna Mang Uham. Alhamdulillah, geuning teu burung tepi. Geureunteu Sate Ahmad terus ngagandeuang di jalan gede buru ka imah Mang Uham. Di lembur geus simpe taya jalma anu ngulamprang. Oreng geus peuting harita teh. Awati is kayaan sepi jempling nu kadenge ukur jangkrik. Leuk mengkol kana gang litik teu keungsri lagi nepi ka hareupeun imah. Ahmad ngaraku narik napas jero. Usap kesang dina beungeut terus uluk salam. Assalamualaikum. Jempe teh nu nembalan terus mindo deui jempe keneh eueuh nu ngawaro. Katilu kalina dibarengan ku katrok kana panto nya aya nu nembalan ngan sorana bangun lariat dalulung keneh meureun. Brig-brig sadan leumpang dina palupuh muru kana panto tengah. Kolotrak berai panto muka bareng jeung kitu cahaya cempor sumirat harita kaluar nyaangan tepas. Saha di luar? Cek nu di jero nu tayalian iwal ti bojona Mang Uham. Abdi pun Ahmad ti sangkan hurip di jurung ku juragan Saroni. Oh, Jang Ahmad euleuh bagi atingna mani ka wengi atuh Ujang. Cek Mi Uham terus nyampirkeun. Lebih ka golodog teu boga curiga ayeuna mah dasemana geus puguh wawuh. Aya penting Bu. Lemawi wengi-wengi oge engal dibujeng. Ya patuh ka dieu kalebet. Mangga Ibu. Ahmad mancat bus ka jero memediuk kunjungan heula ka Bi Uham. Bi Uham ngagedean heula seuneu lampu beurai caang geuk diuk nyang haripan Ahmad. Ieu terek gancang wae dipariksa bisi aya penting, penting pisan. Nah dipiwarang naon ku juragan Saroni teh sok geura bejakeun. Mangga Ibu da leres penting pisan. Abdi ge moalami wengi ieu bade wangsul deui. Dupi maksadna mah teh sanes dipiwara ngadugikeun amanat ti juragan Saroni. Saurna teh Mang Uham kedah kairingkeun ayeuna ka sangkan hurip. Aya periogi penting ngan sakitu. Sumuhun mun sakitu. Leuh nya aya naon nya teh nyaulkeun juragan Saroni kitu. Bi Uham leuwaseun akarep bisi nyaan aya nu leuwih penting mangganing keur eueuh. Teu sasaurana naon deui atuh abdi ge teu wantu naroskeun. Danu suuh ongkoh musakitu we amanat nate cik Ahmad deui. Kumaha tujang date ayah mang naoge? Nuju ka mana Ibu? Ahmad heranin. Datu sadalami telah ayah di bumi duka ka mana? Da ambige ka ambige teu wawartos. Mali mang ngabantun anak buahna tujuhan sareng Mang Ahbia ti Bantal Asem sareng Saptaja ti Sigumelar. Seuran da Ujang. Eta teu wawartos ka Ibu ka mana angkatna? Ahmad nyuma-nyuma nelek-nelek hayang sidik pisan. Henteu teu nyaritakeun. Ari jawabna mah rusia cenah. Bibi ge teu wani tumanya da geus biasa engko nyajeun we. Luh kumaha atuh nya? Nya bijakeun ka juragan Saroni nuju teu aya kitu. Keun ke pamitna sumping ku umbi bade diwartoskeun sarta bade dipiwarang ka sangkan urip. Ya kitu saya atuh Bu, permios abdi mualami. Ahmad kontan amitan harita hayang buru-buru nepikeun eta beja. Sabab asa tegendah kana hate. Bet aya pirasat goreng ngan teu bisa neguh nu saenyana teuing naon anu matak tegendah kana hate. Ih Ujang lalusu teuing ngapan disangkan hurip ka dieu teh jauh. Santeuna Ujang teh hanaang hayang ari nginum-nginum wae mah. Kekekelanan urang nyulat si kopi ke ulah kamulang. Bi Uham teu nungguan jawaban leos ka pawon rek naheut cai. Atuh Ahmad ge teu wasa nolak karunya kanu kerah keurih nyayagikeun bisi magarkeun harianeun. Nya kapaksa Ahmad teh nungguan heula jeung da nya dipejitna karasa murilit lapar.
Awakna karasa kene capek. Nanya sote hayang buru-buru balik ngara terehleng saya pagawean. Sabot, nunggu anu lahir cai pikiran Ahmad kumalayang. Mikir anu lain-lain malah memake buga sangkaan tebener kemang uham. Pirasat Ahmad dibenang dibobodo bubuhan geus asak latihan. Palang siang. Mang Uham teka olok kumaraha dieu. Beuk cila kana meunya teh kitu. Meureun bakal kajadian perang jeung dulur. Anak jeung bapak memusuhan amprok di medan danalaga. Mata karunya ieu. Kitu ceuk ka Teh Ahmad najan can bisa nangtukeun usahanya nage pirasatna mah geus aya. Dikeun selila bi Uham geus datang deui nangi baki deui si kuci kopi sagelas lawuhna goreng ranginang. Tereh ninyu kopi tena dana hercaina saeutik ngarah Teh Lila. Pek ngopi neuhela kadinya Ujang. Nuhun Ibu katampi. Kituna teh leungeun Ahmad ngaragamang kana gelas si kopi anu ngebul keneh. Satiisna ge karaksur tang duwe lain inum mendadakan. Tapi mata kaget, bibir Ahmad kawas anu geus liwat tiba. Suruput teh nginum si kopi panas bangun nikmat teu ngarasa panas ngeunah wae anu aya. Satiisna ge karakcur eta si kopi tang tuwe lain inu mendadakan. Tapi mentak kaget bibir Ahmad kawas anu geus liwat tibaa. Suruput teh nginum si kopi panas bangun nikmat. Teu ngarasa panas. Jadi ngeunah wae anu aya. Lanjut kitu bi Uham harita manika colokok ngembang kadu. Heran kula lampahan Ahmad, bibir jeung letah nakuatan tepanasin ku si kopi anu kakaracur. Tegung selila si kopi teh geus ledis jari kali gegedoh nabai. Sok gelasna ditunda Ahmad narik napas terus kutap-ketap kawas nuhayangin kene pok ngomong. Hatur nuhun Ibu, si kopi naraos nikmat asa seger nambihan jag-jag. Salajengna bade permiyase abdi teh da hoyong engal laporan ka juragan Saroni. Bari neuteup ka bi umah anu colohok kene. Benten ka bi Uham ngarenjag asa kagebah pok ngomong. Atuh engal-engalan teuing eta ranginangna. Atuh nuhun Ibu rada lusuh teh. Bade permios we. Bekal atuh lumayan keur di jalan. Mangga Bu. Bi Uham ngejingkang harita kana pago. Tikung sila mawa kertas bangkara. Ranginang dibungkus sok dibikin ka Ahmad. Ku Ahmad ditampanan serta digembol ku sarung. Nuhun Ibu permios. Mangga Ujang sing salamat di jalan. Geus amitan mah Ahmad kaluar jajapkeun ka Bi Uham nepi ka lawang tepas. Jurut Ahmad turun leos indit. Bi Uham harita ngajanteng jajap anu indit ku paneuteup. Dipalong nepi ka ngilesna dileg-leg ku poekna peuting. Aneh pikeun Bi Uham mah. Malah manehna ngagerentes dina hatena. Nah, Jang Ahmad jadi kitu. Moal kasurupan mah kitu, mani kuatan eta teu panaseun ku cai ngagola. Tapi pantesek eta. Sagorengna ge murid Basaroni. Cek Bi Uham terus menditkeun pantok kolotrak ditulakan, geus kitu bus ka jero imah deui. Gek diuk sorangan terus ngahuleng inget ka salakina nu geus sabaraha poe henteu balik. Jadi ku datanglah Ahmad ka imah kacurigaan mimiti timbul boga sangkaan anu lain-lain. Aneh. Nah ya naon ari si Abah teh? Mani peuting-peuting nyusulan. Palang siang ayana naon yeuh. Jeung dinaha bener Den Marhadi teh?
Nah bener Den Marhadi terek meluhak meluhan gitu. Kumaha mun maling panganten teu hasil? Kumaha lamun ninggang diapes? Ah, nah aing jadi loba pikiran teu puguh ya. Cik Biuham ngomong sorangan. Terusna mangalamun mikiran jadi salaki. Sajroning ditinggalkeun teh aya nama geus mimiti robah pamikiran. Teu kabita ku sawasa bau keung bae nu aya bisi salakina pinanggih jeung kacilakaan. Tapi Laila masa kadang tunduh narajang deui heuyak sabaraha kali. Sarta panon miti cepol cirining tunduh atuh jeung nangtung koloyong kaenggon reup sare. Peuting beuki jempling hawa karasa tiis geunahkeun sare mah. Kasilir ku angin litik kalahkah asa dipepen. Narajang keur anu lumampah masa teu puguh rarasaan. Hawa tiis tapi awak ngesang asa tegenah kana awakna. Jangkrik reang di sarada, sakapeung kadenge aya sora bueuk di sada. Ahmad jeung Jun Limpang bari ngarekes ngadaharan ranginang anu tetelangeunah jeung seungit. Rangu mani ngepros hadinawi dibawa lumayan keur ubar lapar. Heran, na ka mana Mang Uham teh atuh? Nepi ka teu bebeja ka pamajikanana. Tapi ah kege kapangih ngan aing kudu metakeun tarekah ieu. Kumaha carana supaya bisa ngabantu dunungan? Lamun aing cicing ngan mun aing teu ngabantu karuhunya ka juragan Saroni. Ceuk Ahmad dina hatena. Bikilila mikirna beki bulir patekadan beki gilik pikirna yen arek ngabantu ka Basaroni. Sebab aina geus kanyahoan Mang Uham jeung kanca-kancana nu diandalkeun bet geus eueuh bari jeung teu puguh indina. Teu kacatur lilanan di jalan, urang gocapkeun bae geus nepi. Harita teh geus ngagayuh ka subuh. Hawa beuki tiis, dilembur sangkan horip jempling. Ahmad ngaliwat ka hareupeun gardu ronda, kasampak teh ronda salare aya nu ngarengkol disimbut ku sarung. Malah aya oge anu sari bari nyarande mimiti namah ngulutan terus tibrak meureun. Ngaronda teh kitu. Kumaha mun aya bangsa? Tapi teu ngamibisan deburan netas capek gawe meureun. Catur lilana di jalan urang kocapkeun geus nepi bae. Harita teh geus ngagayuh ka subuh, hawa beuki tiis di lembur sangkan hulit jempling. Ahmad ngaliwat ka hareupeun gardu ronda, kasampak teh ronda salare aya nu ngarengkol disimbut ku sarung, aya geuning sare bari nyarande. Mimitina manundutan terus tibra meureun. Ngaronda teh kitu geuning. Kumaha mun aya bangsa? Tapi tengah bibisani ketang daburang tas capek gawe meureun. Sakit duge untung darai keneh maneh nama. Leung keneh dibandingkan jeung anu ngadul mah. Ceuk Ahmad dina hatena terus mengkol kana gang jog kaburuan imah Bah Saroni. Assalamualaikum. Ahmad uluk salam sanggeus aya di buruan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaji Roman, kumaha euy? Hasil. Cik Basaroni, Ahmad jan kateng jojirimna geus tumanya. Tina awahin ku teu sabar. Mana horeng Basaroni jeung Ambu Amsiah teu sarare dari kue paduduaan bari mikiran bilampaheun. Kolotrak Ahmad nyurungkeun pantau berai muka bus ka jero ka sampak teh Basaroni jeung Ambu Amsiah keur dariuk bang bingung. Mikiran jadi anak. Ari Ahmad Ari datang Ahmad dua nana curinghak asa gede pangharpan. Gek Ahmad diuk napas nang ngahegak kene.
Bengitna rada sepak geus geunteul sabeuting jeput teu eureun lempang. Kumaha bejana mah awun kapi unjuk juragan? Mang Uham teh nuju teu aya di bumina. Nu aya teh bejana wungkul. Janten teh kantos tepang sarta ayeuna teu kabantun. Tembal Ahmad Daryanaker. Atuh meunang jenghok Bah Saroni teh. Kacidaheraninana naha Mang Uham nepikeun ka eueuh di imahna. Malam bam amsiah ge sarua heran. Jeung rubas di nakamana atuh man? Keur nyaba atawa kumaha cenah? Pira ku pamajikanana teh nyahuna teu didaguan heula atuh. Bah Saroni rada maido. Numawi teterangeun saurna teh tos sabaraha dinten henteu aya. Siang wengi teh aya mulih sarta teterang ka mana-manana. Malima sanes mengukur Mang Uham bungkul, nanging sarang Mang Ahwia, sarang Mang Saptaja ditambih ku rencang-rencangna. Hah? Baru sadaya kamarana, euy. Numawi, teterang agan. Ulung Bah Saroni ngahuleung, nyelaga meneng. Bingung nu teu manggih tungtung susah nu taya hinggana. Ari sabab dari nama geus rada ngemplong hate teh. Sebab bakal aya nu ngabantu. Tapi ayeuna jadi susah nu diandalkeun teu aya di imah. Kumaha atuh mad? Kami gebet milu bingung ieu teh. Sadaya-daya abdi mah komoda teterang juragan. Be, na kumaha atuh mad? Kami teh jadi lieur ieu. Geus saha minta tulung. Kumaha carana ngabendung pasukan siluman hideung? Jeung aneh kamarana si Uham teh atuh. Cik Bah Saroni ngabudarkeun kasusahna. Tapi Ahmad teu nembalan manehna bingung ting kudu kumaha ngajelaskeunana. Ngan adina hate mah geus nekad manehna rek usaha satekah pola pikeun ngabantu kan jadi dununan. Parat nepi ka berai beurang tiluan pating haruleng di tengah imah. Lain bae Bah Saroni jeung Ambu Amsiah. Dala Ahmad gemilu susah degis ka nyawan musuh teh lain saeutik. Jeung eta ku ayeuna si Lodrapati nu matakeung mah. Sabab geus loba beja yen Lodrapati teh sakti boga ajian mati anu matak dipikagigis ku sarerea. Sanggeus berai beurang Ahmad minta idin ka dununganna rek leuleuh heula. Sabab teu kuat ku capek jeung tunduk. Bah Saroni tengah halangan sabab karasa kumaneh nage kacida capen. Barang bus ka jero kamar Ahmad diburu-buru ngagoler ngadon ngajentul nangkep tuur. Mikiran dipilampahin mangkaning kana purungna kawin beki deket. Waktu tiasa tereh pisan dikarasa nyerelekna. Mun aing kudu milu maju. Hartina aing ge kudu siap-siap kudu tatan-tatan pikeun yang hadepan usuh. Aing kudu latihan ngasakeun jurus-jurus jeung sagala ilmu panemu. Tapi kumaha lamun teu kuat ngayonan si Lodrapati? Kitu ceuk hatena terus ngahuleng deui. Beki dipikir beki hariwang sok sieun dununganna teu mampu ngabendung musuh. Nya tungtungna mah teu bisa sare nu tadina hayang neuleuh teh kalaka pusing loba pikiran. Nyapa di luar ganding ku sora hayam sora domba. Ras inget di kamari can ngarit meureun domba can di paraban. Akhirna jung nangtung bari gagerendeng sorangan. Ah, mati brahes geuning digawe. Kebat kaluar di kamar ari jual ka tengah imah ti iseun ka pawon jempling. Tayuna Bah Saroni ge sare meureun sabab sarua da tas cape eak. Ahmad turun harita kaburuan di lawang pawon, kebat ka kandang domba ana bere henteu salah. Pemakanan kosong atuh kalanjang kosong eueuh jukut keur maraban domba. Aing nu dosa lamun domba nepikeun ka teu di paraban. Ah, mending ngari. Ngomongna kitu bari ngajiwang kalanjang, terus manehna harita nyokot arit beral miang bari nanggung kalanjang kosong rek ngarit ka tegal jukut. Nyabarang geus nepi ka nu dijugjug teu micen waktu. Gabres-gabres ngarit milihan jukut
anu harijo atuh telila ngaricat tanggungan teh kahiji nu ngaritna teu leleda kaduana jukutna loba jeung digawena jeung jonde. Gancang negis munang satanggungan karanjang dua gis pinuh kejukut amat ngadiketan kahandapin tangkal kadu iuh ngeyupuk hawa natiis kasilir ku angin litik nungahi liwir dihibur ku recetna seramanu. Tah didiuk rek leleh mak ya omongna balik gek diuk nyaran dek kana akar kadu mimitina pepereman dila-dila rib sare manik kerek bakat kutibra dipependeku angin anu ngahiliwir. Tapi dasar keur loba pikiran. Najan bari sarege tetep we uteukna mamikiran kasusah teh. Jigana bae pasualan anu mata krungsing kana pikir teh napal keneh dina uteuk. Ayeuna di bawah sare ari uteukna anger jalan mikiran eta kasusah. Bet ka bawah ngimpi. Dina eta impian teh Ahmad kadatangan hiji aki-aki make jubah bodas, make sorban, make dasar, nyepeng tasbih tinggu di laperang. Ari datangna ti langit kawas dewa ti kahyangan, cilek nangtung ngaripen Ahmad. Anu keur diuk, niuhang di hiji tempat kaayaanana sepi jempling eueuh anu kadenge. Ngong eta aki-aki nyarios atra ditujukeun ka Ahmad. Ahmad incu aki nukase kunaon hidup tebet hulang jentul kitu tehade budak ngora hulang-hulang bari ngalamun buraprak wakcakin ka aki naha boga kasusah naon. Ahmad teburu-buru nembalan kala melong bari kelung sabab tewauh jeung eta sepuh teu apal kana rupa teu kungsi papanggih ti samemehna. Tapi di lain lama pok malik nanya. Dupi aki tetaha. Nah ditanya bet kalah malik nanya. Tapi tena naun ku aki niskaharti. Hidup teh memang tengarti. Bisi hidup hayang nyaho. Nya iya teh aki hidup. Ahmad kerundui ngingat-ngingat zaman kelitik. Nah nya boga aki pantar gitu. Tapi lebeng teka pikir kumanehna. Boga ge aki RT alias bapa nanyi utami teh. Anu salembur jeung jenatna aki buana. Nah kalah buki ngahuleng. Gerapok naon kasusah hidup. Bijakeun ka aki. Semuhun. Abdi teh juga duka susah aki. Abdi gaduh nunungan keng pancen. Kedah ngabendung serangan musuh. Ari musuh natis seueur sareng gagah sakti. Ari dunungan abdi ngan sorangan. Abdi teh hoyong nulungan, hoyong ngabantu kumaha carana naha bakal mampu ngayunan musuh nu sakitu seueurna. Sareng saha ari silo drapati. Kitu ceuk Ahmad nyaritakeun kasusahna lancar pisan. Da memang eta anu jadi bahan pamikiran. Telingit tina utekna. Nah susah-susah perak bae tulungan tembungkeun kasatiaan maneh kan jadi nungan perkara mampu jeung teu namah gumantung kana tekad jeung niat hidup. Ngan mun hidup cangcaya silo drapati teh jalma durhaka. Murid anu lanyap liwar mahiwal doraka ti guru. Tah ayeuna sakalian we akirek ngabijaan. Silo drapati teh ngagem aji tapak geni anu kacida rungkahna. Naon bae anu kakeunaan ku eta ajian bakal ancur jadi lebu kawas kaduru kuseuna. Tongboro sipating manusa atawa bangsa kakayun dalah batu ge bisa ajur mancaura. Gunung bisa urug, sagara bisa saat, mana komo lamun terah ka manusa. Bakal palastra sepada harita. Lamun teboga keur benteng, nah, tah, kitu anak ingin cuaki.
Tapak geni Ahmad ngajengho kaget sabab geus kungsi ngadenge beja ti bapak kukutna. Nyaeta ti Ki Buyut Nagasrana nu aya di Muara Ciliman. Tapi ulah keun akhir rek ngabejaan. Pikeun ngabendung eta kajadian. Hidup kudu nyekal hiji pakarang anu disebut naga runting. Jik teangan di mana ayana eta naga runting, kudu kapal nisa memeh perak-perang. Hatur nuhun aki, hatur nuhun. Ahmad ngadeketan ia tarik menjungan ka eta sepuh, tapi hanjakal wujud anu tadina atra katenjo ayeuna mah bet ngalangkang. Deketan niat narik kunjungan ka eta sepuh, tapi hanjakal wujud nu tadina atra katenjo ayeuna bet ngalangkang kawas kaca. Barang anu aya tukangeunana katara jelas, barang rek ditubruk geus leres ngilas leungit teuing ka mana inditna. Ahmad harita kacida hanjeuluna. Tadina mah manehna teh hayang nyaho heula ka eta sepuh. Nah saha jenenganana ti mana asalna? Amad ngajurelat maksud narik nudag, tapi kudawat sukuna ti kait kana akar bu labuh. Aduh. Cenah bari darat telet, Amad dilir tina sarekna. Ari breh geus ngadapang dina jukut untung tenindihan arit. Kalingi salamanuk mani recet, angin ngahiliwir tiis. Kayan caa ngebrak dapu guburang hari tate. Ahmad diuk bari ngesapan pipina horeng dietetik usruk maniti susut bengitna. Ahmad diuk di tarang nakaru mikiranu tadi ke alaman. Ngimpi tadi teh. Mani asanya. Tapi naha bener ayah pakaranu disebut naga runting. Jiga-jiga nya asa hade etengaran teh. Naga runting. Naon wujudnanya? Naha bedong, keris atawa tumbah? Cek Ahmad ngomong sorangan. Sirah nada liur asariut jangar lantaran keur sare tibra ngadadak nyaring. Sare can subuh matak liur tapi hati jadi tenang, sabab geus boga ilapat asa boga cicekelan. Kajin teuing tina impian ge. Salah jeung benerna moal dipikiran. Sugan we nya ilapat ku aing arek dijalankeun. Aing kudu neangan pakarang naga runting. Kitu putusan Ahmad jeung nangtung sarta singkir rek balik ka lembur. Tapi barangga panarancatan ras inget kana kaayaan dirina. Atuh tetulus rek balik teh. Kala tanggah ka langit panon poe can manceran jauh kene ka waktu lohor. Aing marek latihan heula ieu. Di imah mamua jongjon mending di dia ngerasa ase. Cik Ahmad terus ngalaan baju terlebih pikir deui perak bae manina latihan silat ngapal ke jurus-jurus warisan tina gasrana dibapai tina dasarna heula di jurus kahiji nepikeun kanu pamungkas. Ahmad harita khut-khut sorangan tanaga dibijilkeun saaya-aya seolah-olah kena jang haripan musuh anugerah. Nyabugu kesang maning ngucur saluar awak nyorolok masihan calana. Deka rasa jukut nepi ka pejet ka tincak ka galai malah sakapeung mah ka geleng ku awakna. Dina mangsa matakeun jurus-jurus sasatoan kayaning jurus kidang luncak pusing meuting jurus buaya jurus naga jeung sajabana. Pamungkas Ahmad diuk bari sila maninga jemprak. Rupurum dua lengan nangkep harigu, latihan ngatur nafas.
jeng diajar nyasar jalan getih ku batin. Renghap narik napas jero, dikaluarkan saetik-saetik menang sobaraha kali. Barang kerjeng jen gitu jebul te'e pamuda duaan nyampirkan ngajinjing arit, bari ngagandung calang kakosong saluarek ngarit. Ninjo Ahmad diuk bari luut layat kesang nukarak datang teheranin. Legduan anak urin, silih harewasan jeng baturna, sana tenyok kumaneh ikir naun Kang Ahmad. Bari nunjuk ka Ahmad anu keur anteng ngatur pernapasanana. Nyaot euing nanaonanna. Eta kesang mani ngucur, calana nepi ka basuh. Aneh, tingkeur naonnya moal kasurupan mah kitu. Teuing euy, teu ngarti. Tembal baturna bari melong ka Ahmad. Urang heureuyan yeuh, cik sana. Heureuyan kumaha? Bali dong ku batu tapi ulah dikeunakeun kana sirahna, bisi nyerieun. Kana eta we lah kana beuteungna. Atau tonggong mau nyeriun dah asal luat tarik teing ah bisina naon ai ah urang katempuhan keh lah moal geura ku dewe sana nunda carangka kosong sok arit ge ditunda dina carangka terus katatan koteteng neangan batu nyamangi segede nog hayam teu antah parah dibuluwur dialungkeun kana awak Ahmad lempeng kana dadana. Barang diserik kena lengan Ahmad ngan dadak muka bleh. Barang jeng muka kagigir beletak batu katakis kutonggong ramuk katuhu peleteng batu mental kaluhur beletak kanadahan katu sekanadahan kadu segede bitis dorok-dok dahan kadu teh penggas kuyapes sadahan tarik nginggang kasalna jengka ahni anu kercelohok. Sana awas ya awas awas dahan tuh kudu dahan kadu pegas awas. Cek ahli bari ngagajleng ka gigir jung sana geluncat. Neh bae katinggang dahan kadu. Ngan untung manena kabur luncat. Dahan kadu namru ahli jung sana celohok kaget nenjo kanjadian gitu teh. Ari Ahmad kagaruah ka hiji ngadinge anu ting jorowo. Kadua ngadinge anu ngagubrag jung seah. Berai bentak anak breh teh hari penana ayat dua jajaka kena rangtung bengitna sepak bang rewas katenjona radanga deg-deg kaduhungin meren aih-aih naun nugis kejadian sahan nunutuh dahan kadu boban bugana nyarekan ih cek Ahmad dina hatena terus nangtung lalaunan panona melong kanu duaan pugwe ahni ejing sana. Mendingan deg-deg siunan didakwa ku Ahmad dari masa gisinyan kesalahan teh. Ari Ahmad dari tanyampir ke nalaunan. Katara napas nangah hega keneh. Kesang ngucur teh aya saatna. Salana gisi jibreg ku kesang. Ahni jing salna beki siunan dua nana nepikin kang ngaleper harita. Tedaik ngomong teh wani ngejat. Aih. Gening maneh sana ahni rek ngarit euy cek Ahmad sumuhun Kang bade ngarit sana gugup rumah saboga dosa oh rek ngarit peka tu da loba jukut mah di dieu ge tapi saha tah nunuar tangkal kadu penggas atawa ditutuh Ahmad nunjuk kana dahan kadu anu geus namru dina taneuh. Saina jeng ahni kala kasil di deret ngawanina kalindih kusiun jeng rumah sak salah pokok nama atau Ahmad eranin terus maju salengkani pok nanya kunaun kawasan siun ayanaun sanyana Kang abdi hampura Kang Nah naun kesalahan maneh nak Ahmad gerung berabat salna nyaritakeun naon-naon anu geus kajadian eueuh nu dikilungan dibejakeun sajujurna Ahmad unggut-unggutan manehna geus setengah teu sadar dan karasa kumanehna mah basa tadi keur mujasmedi teh asa aya angin anu nebak kana dirina terus Ahmad metakeun pangawasana ngayonan datangna angin tikarasana geus batu teu nyaho yen aya dahan penggas. Liri sote kagaruah kudu ngagero teh. Tah. Kitu Kang,
cik sana. Oh, kutante kitunya. Nah, tulah lawara teuing. Kumaron eta batu teh, kena kamane. Mun paeh engke nu disalahkeun Akang meureun. Cik Ahmad ada maido. Abdi rumaos lepat, Kang. Cik sana. Hanya ngeus lah. Teu naon ngeus mah. Ngan namun anu boga tangkal kadunanyakeun ku di aku kasalahan ku maneh. Da Kang mah teu rumaksa menggaskeun. Tanggal waler Kang. Asana moalna naon da ieu mah tangkal kadu anu pun wa. Cik sana rada teger hatena. Komo kitu mah. Sesat nu kolot sorangan. Memeh ditanyakeun kana bogana. Dibejakeun heula ti heula ku maneh. Mangga Kang mangga. Tapi nuju naon atuh Kang Ahmad teh? Abdi mah heran. Cik Salna ayeuna malingit ka sieuna malah mah terus ngadeukeutan ka Ahmad. Ah. Teu naon Kang mah. Ahmad teu wani betus. Ah, Akang mah. Pasti kelatihan santuna aya di lingkungan kulawarga Basaroni mah moal polos teuing. Ah, ni manehna ge bisa neguh sabab Ahmad teh bujangna Basaroni nu geus kasohor jago. Ah, henteu ni. Akang mah teu guguru anu kitu ka juragan Saroni. Akang mah era rumasa teu bisa nanaon. Bila kadar pura ngarit datang magis binu geus kali balik pek atuh ka dinyanya. Ahmad mumbung ka papanjangan ngobrol, kop kana baju disalindangkeun kana takta, tuli mundak tanggungan jukut, leos indit rek balik. Salna jeung Ahni calohok deui. Duanana ngarasa heran ku lalampahan Ahmad. Duanana melong kana balik. Nepikeun kangilasna dina pengkolan, Ahmad ngarahu, betan Ahni mani ngarahu rek ka Salna. Pasti kelatihan tanaga dalam kieu ieu. Anu matakeun dua leungeun hareula spinu ku tanaga. Huntut ti babarakat kawas nu heueuh rek ngabijilkeun tanaga jero. Na ari brut teh hitut ampir jeung bukurna. Bijil euy. Cik Ani ngagak-gak seuli. Ih si tuluy mah si tuyul mah. Teu usah teu uyahan maneh mah. Sugan teh nyalain tanaga dalam nu kitu mah deuleu tapi buruk bau sia. Salna mencet irungna bari ngaleos ari Ahni ngagigig seuri. Koloyong kana ieu kop kana arit gebres ngarit bari seserian kene. Nari serpet cingirna ka keset ku arit. Aduh lahut euy aduh. Cenah lung arit dipiceun terus nangtung bari ngelikan cingir anu geus baseuh ku betih. Kunaon maneh teh Ani? Salna reuwaseun. Terus nyampeurkeun ka sobatna. Aduh, cilaka euy doraka meureun. Tamatak ge ulah sok ngece ka batur. Ulah sok metakeun anu teu bener, doraka eta teh jeung. Waktusna kapan? Rupina urang pungkas dicikapundikeun ka diweula carita Sunda dina judul Naga Runting, karangan Klik sabagian anu ka 60. Nuhun kepada sarana lujung baturai. Insya Allah carios Naga Runting karangan Klik sabagian nuka 61 enjing siang tabu 2 urang ajing gendai dina marang aturkeun nuhun kepada sarana lujung baturai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.